pakai jenggoda gitu sirah, di kacamata hidung di peting-peting, tegablek kapoek mana eh. Oyo ada poek, awas tukang pijat nih. Panon hidung Emma gerak balik silaing Emma hayam jalukes kongkorongok panon poet tereh bijil kesberang eh. Emma silaing tripping emang pan ges buku gara-gara tripping emang hirup silaing jadi pakusut mimiti harga diri nepi kakak hormatan dimurah mereh ngabelaan ekstasi mimiti harga diri nepi kakak hormatan ludes tenyesa ditukar ku ekstasi. Emma singnya kadiri sorangan Emma. Emma sing karunya kainung bapak. Umur di dunia tergelila angguran kerap balik kerinya dan kuda kide gue kawas banteng nabrak ayam jalukes kongkorongok panon poet tereh bijil Emma nah karena on silaing tripping Emma panges pugu gara-gara tripping Emma hirup silaing jadi pakusu mimiti harga diri nepi kakak hormatan dimurah mareh ngabelaan ekstasi mimiti harga diri nepi kakak hormatan ludes tenyesa ditukar ku ekstasi Emma singnya kadiri sorangan Emma Emma sing karunya kainung bapak Emma jernaon silaing Emma eta sirah kuda gide make kaca panon hideung Emma gera balik silaing Emma balik Emma ayam jalukes kongkorongok panon poet tereh bijil Emma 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 nah kernaon silaing tripping Emma panges buku gara-gara tripping hirup silaing jadi pakusut mimiti harga diri nepi kakak hormatan dimurah mareh ngabela.
salian ka anjeun. Terima kasih.
kerajaan. Abu Lana Madu. Ke Hong Kong ke Tokyo. Naik apa mas? Kapal Apollo. Jangan menghayal setinggi gunung. Omong seperti orang linglu. Aku tak ingin yang berlebihan. Yang penting hidup kita tentang emas kawinnya. Emas berlian dek. Aku adanya kursi kerajaan. Abu Lana Madu. Hong Kong atau Tokyo. Kepala Apollo. Jangan menghayal setinggi gunung. Omong seperti orang linglu. Aku tak ingin yang berlebihan. Yang penting hidup kita tentram. Emas kawinnya. Emas berlian. Aku adanya kursi kerajaan. Disebut runtah mambu ngamak panenoge tapi kalakuan lu itu runtah naudzubillahi min dzalik amit amit teh dongeng asik teh awewe barau cikur geus darang dan modal zaman jahiliyah. Make baju temara ratut majarkeun modern teh make bujal ditempokeun sagala rupa eta reuwas semarta ngobrolnya lamun ngobrol jeung maranehna aya nu teu apal naon ari mukna cidapan perantis salat we teh nya bari seriting cikikik unggal peuting ngariung ulin di juru diskoti nyiar lalaki ateul payah ya ditowel wanian diciwit leuwih tarik deh malikana teh nya ditraktir alah komohnya diajak kontan-kontan hayu kawan rek dibawa ka mana nyapasrah tumarima asal inget cenah kudu puguh itunganana awewe model kitu naon atuh ngaranna dagening disebut runtah mah teu narima nyit cenah modern lamun bedegong negara blag kaeranya leutikeunna bernyit rupa jalma kalakuan bagong hateuing pokona sesegrok jeung hideung ulin dinu poe karesepna mana ari bagong mah mun dibedel teh ngaguik ieu mah dibedel teh ngaguik Roksat komo si ipung makan resep na pisang gitu. ABG, ABG asa bagi goreng patut Manari oman ma ABB aki-aki bagi budak beda aja ABG jeung maranehna aya nu teu apal naon are mukna mukna wae teh nyaho
baris seriting cikikik unggal peting ulin di juru diskotik mararabok teteh nyiar lalaki atel budak kelemet padahal tobat gusti ditoyo Malik Noel adalah diciwit oleh nyiwit beki tarik ditraktir alah muir adi aja kontan hayu wala rek dibawa kamana nyapa serah tumarima asal puguh cena etak itu nganana awewe model gitu naon atuh ngarana dagening disebut rontah mah tenarima ngambak bernyit cenah modern lamun bedagong solelilali bernyit rupa jelema kalakuan bagong namana jelema mana bagong aku dah hampir sarwa ya nama gede. Bagong gelo.
zaman urang sadang serang. Guys, 7 tahun dagang jeruk ditangguh. Tetang tu di mana mangkalna, no penting masara mewah tempatna. Lamun kudu nyerita mahnya tang tu capek, nanggung jeruk unggal poe init isuk balik sore. Bari batin teh sapirangannya kudu dikumaha, dengan sakitu kenyataan. Komodo Imang Darman teh boga anak, no masih di SD kene. Kaperluan anak teh lo bakaci, dada kening ayo nama sekolah teh segala duit. Waduh, ongkoh wajib belajar, nya wajib mah tinggal wajib. Tapi hari kernu sangsara mah anger we sesak napas nyamang kita aja. Kungsi hiji waktu budak memang Darman, temana ngasup sakolah. Bulantaran tilu bulan can mayar SPP, Mang Darman bati ngahelas. Darek dikumaha deui pukul hirup sakitu-kituna. Omo kapan dagang jeruk mah tetang, tu hayang beak satanggungan teh. Bisa sapoe, bisa sabulan. Nyaku saba bawa dari jalan ke pasar Mang Darman nginjem na kasahade imun lain ke tukang renten. Dagis pugu hari tetangga nama Sarwawan. Imah nungan segede kandang monyet teh suratna diborahke nyatong rewas. Lamun waktu malikan lewih na teh ditangtukan sakitu persena. Dagis pugu hari tukang renten mati bahala oge lewih edan batan ucing garong. Lewih edan batan ucing garong. Karunya teing Mang Darman eger mah hirup kapencet, aya nu nambah ngagencet Mang Darman uyuhan kepejet. Tapi aya ari hikmah namanya anget. Disabrak boga hutang Mang Darman beki getol kana dagangna unggal poe udar ida. Susuganan jeruk beak aya bati rada leuwih rek dipake nyicil hutang. Dasar jalma mun keur siang sagala ge mata owah. Keur nagombi hiji jalan jeruk acan payu-payu acan kurunyung rombongan tibu. Mang Darman kate waktu lu tanggungan anak diangkut kana truk. Mang Darman bati gogonek basa nampak keputusan yen tanggungan jeung jerukna kudu ditebus sakitu. Opat poe ti harita Mang Darman niat rek nebus. Da kabeneran aya keneh duit sesa panginjeman ti ucing garong teh. Sing horeng kening sing horengan tinggal tanggunganana. Jerukna teuing ka mana? Duka dileg-leg usaha. Mang Darman tong kaget Mang Darman. Hirup mah heuheuy jeung deudeuh. Mun keur seuri capek seuri, mun keur ceuri capek ceuri. Tong kaget Mang Darman. Bangsa urang mah rea nu aneh. Kahanap ngagalaksa kaluhur leletah.
tong pipilun urang Mamang Dharma bae da dodo jamak biasa ceuk kolot-kolot urang teh mah hirup pinuh dodo jateh lir ibarat lempang nanya depan gitu engke mun geus nepi ka puncak sok manggih pamandangan enak sugan we Mamang Dharma. Surat imas sugan ketebus deh. Tanggungan mahnya tarimakeun we Mang Dharma. Daloba pisan jelema beki jeruk teh. Tibum ge meureun bekieun kana jeruk mah. Da jelema eta oge. Atuh sugan isuk pageto. Hirup urang jadi caang deui Mang Dharma. Da urang mah ukur ikhtiar. Hasil henteu mah urang sangakeun we kana kagungan. Sing sabar Mang Dharma. Tong jadi dendam, tong jadi kiru hate bisi hirup beki hese. Tong jadi kiru hate bisi hirup beki hese. Kalem Mang Dharma.
rasa nyerina sesa dijajah baheula ku nujangkung siwalana tilu setengah abad lilana cenah tuluy katambahan perih dikekesak diraraja ku si penek nya si Jepang tilu setengah tahun lilana. Delilah saprak merdeka kan nyeri kasambung deui dijajah ku nusa bangsa puluhan tahun lilana. Kakara bebas tidinya ayeuna urang sakabe dijajah diri sorangan dijieun jara di bludre dijieun jadi anarkis gampang ngambek jeung ngaruksa resep pasea jeung dulur teu dihandap teu diluhur nu maok hayam dibeuleuh nu maok motor dibeuleuh tukang copet tukang jamret nyawana leungit disambet ari bangsa anu gede adem ayem hare-hare wareg dahar ti brasare diaran salah ku hukum mung dihukum ucing bangsat pinter nyumput duka nyumput na di mana nu nyumput di belah kaler nu neangan ping ka kidul nu nyumput lompat ka wetan nu neangan ring ka kulon disebut ucing ucingan da iya mah ucingnya disebut kebodoran dan tepika seri. Adem ayem hare-hare wareg dahar ti brasare diaran tepdi pepene salah mung ngaku salah ku hukum mung dihukum ucing garong pinter nyumput duka nyumput na di mana nu nyumput di belah kaler nu neangan ring ka kidul nu nyumput lompat ka wetan nu neangan ring ka kulon disebut kucing-kucingan da ieu mah kucingnyaan disebutkeun bobodoran da henteu dikaseurieun nu nyumput di belah kaler nu neangan ring ka kidul nyumput lompat ka wetan nu neangan ring ka kulon disebut kucing-kucingan da ieu mah kucingnyaan disebutkeun bobodoran da henteu dikaseurieun.
di bu.